masing-masing. Siap-siap. Untuk airan pergi pergi sok. Siap. Satu. Sudah bisa dimulai. Sudah bisa dimulai. Siap. Atau selainnya siap-siap. Ya, semoga untuk sawer panganten dimurang laksanakan rekapkan pinah mangga masing-masing berening iya teh papatah keteluh. Semoga kabersana Gustadiana anak pada nyawer semoga nyanggapi. Bismillah damal wiwitan mugi Gusti nang tayungan gelis asup merendengan mugi akal selamatan. Selamat nu panganten anula ayah kakirangan sing tiasa sasarangan sakan jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diwuruk pangpayuna nyaeta bade istrina masing dugi ka hartina harti kenelis ayeuna ngabekteun kana mana ayah kunana budi pamrih manfaat sedap lagi rabi moal kenal suka hati tiayana dalis atau selaksana ngajodohan nu sampurna ngahiji salamina salamina sarang dulu rais ayu kudu bisa wakur akuran kau galukur sangkan jadi buah langsung kembali. So, makasih. Wajah turusin sarang ukur ulangan kalah kasaun. Nafsu na ulah kakaku hirup rasa haba bakur. Sarang. Oh, senap. So, kasih kembali. Sungguh namur sauyunan menayat tamu payunan. Api ulun timburuan mobili silih bantuan ngabenduan kacaro ngengan ulah pasea pae enggal aku gerahade ampe geget saban poe pasalah sok aja gede sok mangga tujuan-tujuan tak sok mangga hampurna ei saya nayakan siap. Oh, sok kajeng deui, tos. Masih gede? Sok mana kajeng deui? Sareng gerwang kedah layet, sing rapat sacara legat. Oma uluh pika wereut sangkan sirih pika meumeut. Pika meumeut sareng bojo laksana Asep ngajodoh tapi lamun ngabor bodoh. Bojo moal mika sono. Tos. Sekedap lah, sekedap. Sok mangga panganten panganten. Mun sono aset ka istri sipate saperti patri. Campur gaul sareng santri kalayan ati nu suci. Nu suci pasti barasih karaya nu dipatri ka bojo teu oleh
hiasi segala sarang pahlih. Sok, keraskan. Kurang jauh. Teh, teh. Kurang jauh ke belakang, ke belakang. Sok, keraskan. Terus ke belakang, habiskan aja. Sok, sekarang kan di basmennya sekalian. Habiskan. Terus, saya cekap, saya gitu. Sok, pelajarin selanjutnya.